saha sih ieu teh di jero WC? Buru atuh gerak kaluar. Mani lila-lila teuing di jero WC teh. Maneh keur modol apa naon? Duh, ieu awak geus loba kukesan. Buru atuh gerak kaluar. Ieu beuteung geus teu kuat mules. Teuing kunaon bisa jadi mules kieu, padahal tadi teu dahar nanaon. Geus ayeuna mah gerak kaluar. Hayang modol, ieu beuteung geus teu kuat hayang modol. Gara-gara tadi ngadahar jengkol, buru ieu geus nonton dina bool. Hayang modol, ieu beuteung geus mules hayang modol. Buru atuh gerak kaluar tolol, kuring geus teu kuat hayang modol. Aduh Gusti, ieu kunaon jadi mules kieu? Apa gara-gara jengkol tadi anu didahar ku abdi? Da hayang mah ieu beuteung teh ulah mules kieu, tapi da atuh kumaha geus kuduna mules kieu. Aduh, aya saha sih ieu teh di jero WC? Buru atuh gerak kaluar. Mani lila-lila teuing di jero WC teh. Maneh keur modol apa naon? Duh, ieu awak geus loba kukesan. Buru atuh gerak kaluar. Ieu beuteung geus teu kuat mules. Teuing kunaon bisa jadi mules kieu, padahal tadi teu dahar nanaon. Geus ayeuna mah gerak kaluar. Hayang modol, ieu beuteung geus teu kuat hayang modol. Gara-gara tadi ngadahar jengkol, buru ieu geus nongtot dina bool. Hayang modol, ieu beuteung geus mules hayang modol. Buru atuh gerak kaluar tolol, kuring geus teu kuat hayang modol. Aduh Gusti, ieu kunaon jadi mules kieu? Apa gara-gara jengkol tadi anu didahar ku abdi? Da hayang mah ieu beuteung teh ulah mules kieu, tapi da atuh kumaha geus kuduna mules kieu. Beuteung oh beuteung ulah mules deui, geus cukup sakieu ulah mules deui. Soalna wesena geus pinuh ku tai, jadina ke engke hese di banjurna. Beuteung oh beuteung ulah mules deui, geus cukup sakieu ulah mules deui. Soalna wesena geus pinuh ku tai, jadina teh engke hese di banjurna. Beuteung oh beuteung ulah mules deui, geus cukup sakieu ulah mules deui. Hese di banjurna, hese di banjurna hayang modol.